Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghairuhu, wa ghairuhu jeung ari anu lain jinah muhson, jeung ari anu lain jinah muhson. Bimi ati jaldatin, bimi ati jaldatin. Ku 100 tenggelan, ku 100 tenggelan. Watagribi sanatin, watagribi sanatin. Jeng diusir sataun, jeng diusir sataun. Lil hurri, lil hurri pikeun jalma merdeka, pikeun jalma merdeka. Wabi nisfi dzalika, jeng satengahna tina itu hurun, jeng satengahna tina itu hurun. Lir rokiki eta pikeun abid, eta pikeun abid. Waminha, waminha jeng eta tetep tina sawarehna dosa parji, jeng eta tetep tina sawarehna dosa parji. Ityanul bahaimi,
Ityanul Bahaimi. Eta ngaji makna ingon-ingon. Eta ngaji makna ingon-ingon. Walau milkahu, walau milkahu, jeng sanajan milikna Bahaim, jeng sanajan milikna Bahaim. Wal istimna'u, wal istimna'u, jeng sina kaluar mani, jeng sina kaluar mani, biadi goiri halilati, biadi goiril halilati, kulengen salianti pamajikan, biadi goiril halilati, kulengen salianti pamajikan. Awas sareng. Omegat baca sadayana sareng. Yenya nembe dina bimi ati jaldatin sanes jildatin. Tadi lepat dicoret jaldatin. Mangga nu dinamik baca. Mangga mik saurang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghairu ta'ala wa zinah musawat. Bimi ati jaldatin 112 wa takribin ali dirutuk. Diusir satu tahun dan beri kejar maafkan kita mengurus pidalika dan setengah itu hurun irap iki bikin abid yamin hajim kata tetap penasar palina maksiat parji ikhyan lebaha ini eka najimana iman-iman walau berkau jim sanajan nyerik nabahai wal istimnau jim sinah kaluar wani yadi beri halilati kulen salian kita majikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu pasal wami ma'asil parji. Sapalihna tina wami ma'asil parji teh nyaeta jinah
wa ghairuhu bimi ati jaldatin wa tagribi sanatin. Ai jinah teh aya dina kahinaan. Ai jalma na'udzubillahi min zalik ngalakukeun jinah eta teh leungit martabat sumping kahinaan anu mana nerap tuluy aya dina diri urang. Ku Allah diparentahkeun jauhan jinah da terang sadayana i aya logatanana hukumna ageung. Naha ageung hukumna anu jinah muson naon kamari? Hukum jinah muson nyaeta diranjam dugi ka mautna. Lamun anu jinah hungkul ai jinah sanes jinah mukson teh jinah anu urang teu acan ngasaan wati halal, maksudna urang can pernah nikah bujang keneh istri marawan keneh urang bujang hek jinah, tah eta teh hukumana naon cenah? 100 tenggelan. Nyaeta diranjamna dibabuk ku batu 100 kali anu eta batuna sedeng, nya teu ageung teu alit. Namina batu, ai batu berat hampang. Lamun ayeuna urang ngalakukeun jinah, sing inget urang teh bakal dibabuk ku batu 100 kali saurang hiji. Jaman kapungkur, jaman sahabat, aya jalmi ngalakukeun jinah. Teu acan dugi kana 100 kali tenggelan, teu acan dugi kana 100 babukan. Nembe lamun telapat dina 15 dina napi 10 anjeuna tos maot tos ngantunkeun ku sabab naon? Batu dibabet ku batu, urang lamun dibabet ku batu sakali getihan moal hulu urang komo tarik getihan ayeuna dibabuk ku 100 kali yakin, maksud yakin teh caket kana maotna. Naon jaminanna sawarga ka surga da urang geus ngalakukeun tobat? Ai ayana perkara jinah teh tina naon cenah barudak? Jauhan jinah teh kunaon mantak hukum nerapkeun bahwa jinah teh dosa badag, hukumana ge badag. Sabab ai jinah mah aya dina individu masing-masing. Urang teh boga sahwat anu mana sahwat mah teu bisa diwakilkeun ka batur. Cukupna diri urang, teu bisa ayeuna urang ngawakilkeun sawat urang ka batur. Conto, ulah ngadeukeutan kana jinah teh kumaha? Ai bobogohan teh mukakeun lubang perjinahan. Lamun nikah nutupan lubang perjinahan. Ayeuna urang bobogohan dihuda susuratan. Susuratan mayang bobogohan lami. Si nengna kapincut ku gombalan-gombalan laki. Da ari setan mah lamun keur bobogohan dideukeutkeun sok tuluy ameh jinah, lamun tos nikah dijauhkeun ameh cerai. Kunaon ayeuna urang lalaki nyuratan istri dengan gombalan-gombalan maut? Si istri teh tergoda, iya a meni so sweet, urang teh tuluy ngagombal ameh naon eta teh ujungna? Ameh kepuasan birahi urang da moal jauh atuh pintuna jinah teh tina bobogohan. Ayeuna urang bobogohan suratan, ayang-ayangan, umi-umian, abi-abian. Ke beuki jauhna neng istri abdi, aa suami neng. Ai obrolan geus suami istri tapi tindakan fisik teu acan. Engke aya hiji waktu celah urang jang ketemuan tina pacepang-cepang tangan lalu bertemu bibir dengan bibir. Beki jauh bertemu dada dengan dada. Na'udzubillahi min dalik bertemu hasabah jeung pardi. Na'udzubillahi min dalik. Ayeuna eta tina naon tina bobogohan. Hayalan-hayalan urang teh tinggi teuing, obsesi tinggi teuing. Ah urang aya bobogohan asa kieu wae bobogohan teh susuratan teh hungkul teu leuwih. Teu sugan da ka emutan atuh penasaran. Dan namina ge naon? Bobogohan. Teu aya dina kahalalan. Ku setan dibaturan, terus didukung ku setan.
Urang bingung jeung ngagombal awewe, ieu kumaha cara ngagombal? Aya bisikan-bisikan setan. Aduh, Neng, tinggi, seksi. Ti setan eta teh. Istri teh bungah dikitu-kitu teh. Tah, meureun aya hikmahna aya sulam taufik urang ngaji teh jang terang. Kumaha hukumna jinah jalma nu jinah dibabukan ku batu 100 kali. Aida sebelum melakukan perzinahan mah urang teh teu sieun kana hukuman-hukuman kitu teh. Hayang we terus mapayan-mapayan. Lamun ketemu pertama terus cepeng-cepeng tangan. Ketemuan terakhir ke di ending moal aya finish lamun teu aya star. Finishna kumaha? Hamil ngahamilan, ranjam. Cara tobatna. Nauzubillah min dzalik. Eta jinah numatak kumaha carana ngajauhan jinah. Urang ulah loba teuing nontonan teu parugu. Santri mah teu nyepeng HP. Santri istri meureunan aya foto-foto Korea berhayal opa-opa Korea nya ceuh nya. Aduh kabayang ieu kabogoh abdi kieu ngahayal di kobong aya poster tah eta teh timbulna perzinahan teh tinu karitu tina mata urang teh dijaga pan ayanya dosa mata teh kumaha cara ngajaga mata teh teu aya poster ima jang pameget aya foto-foto istrina sampo na sabun heg terlalu erotis terbuka pan setan mah caket. Setan mah tuluy napel na diri urang ngagoda. Aya nu kitu? Aya. Ta eta teh politikan-politikan orang Yahudi sangkan kumaha carana umat Islam teh tuluy we ngalakukeun dosa. Anu matak lamun bade meser sampo, meserna sampo naon anu gambar hijab teh? Naon? Nawan anu syar'i teh sampo syar'i teh. Nya eta lah. Nya ulah aya ka warung milihan oh ieu titik-titik kumaha carana urang sangkan deket ka jina milihan. Da urang teh akses HP kan anu sok melanggar sok ka warnet, nauzubillah min dalik aya ka warnet teu paruguh aya internet agar rupa dibuka. Ulah jauhan kitu teh. Jadi naon cenah hukumana jalmi anu jinah teh? Hukumana 100 babukan, 100 tenggelan. Lamun 100 tenggelan ayeuna eta jalma masih gugah, masih kuat. Maksudna masih kuat teh jag-jag keneh. Ditampi ku Allah tobatna, tapi aya hiji diasingkeun, diusir sataun. Kunaon diasingkeun sataun, diusir? Sabab lamun jalma ayeuna ngalakukeun kahinaan di hiji lembur, eta jalma teh pasti jadi cacian makian tatangga, keluarga diomongkeun, wah si eta mah jalmana repuh, hina, jina, tukang maksiat, tukang wah sagarupa. Tah, diusir. Diusir teh sataun ka lembur batur. Jadi kayak di mana atos hawal tepung taon. Atau saat tahun wih di kabumi nya merenan masyarakat teh moal matak bercibir teuing moal matak ripuh teuing ngoblokeun jiga baheula ai saatos kejadian langsung apan masyarakat teh ngobrolkeun wah si eta teu waras naudzubillahi min dzalik nya lamun tos sataun mah logis urang teh moal pati diobrolkeun teuing dina waktu eta sataun aya jang tobat ibadah ka pangeran sagarupa kartos. Ari jinah muson mah dibabukan ditenggelan dugi ka maot. Lamun jinah mah dibabukan 100 tenggelan dugi ka nya dugi ka 100 kali lamun 100 kali nembe diusir. Tapi sing yakin teh kieu urang naha teh da urang teh yakin bakal nikah ieu hayang nikah. Yakin bakal aya waktuna ieu. Bakal aya waktuna teh kumaha ai nafsu teh ku Allah jang ditahan jang dijauhan. Cara-carana kumaha lamun teu kuat teh nya puasa.
naon we gitu nyibukeun diri ulah sosoranganan ulah yang ketemuan ulah yang kumaha lamun bade bobogohan nya sawajarna we susuratan merenan butuh penyemangat kumaha tah penyemangat dirinya teh naha penyemangat birahi naha penyemangat ilmu matak sing sadar bobogohan teh seueur madaratna seueur manfaatna. Seueur madaratna nya manfaatna mah ya poskoan dikiriman merenan dianteuran meureun pamegeut meureunan neng nembu teu laar tos 10.000 kangge patrol karya kitu nya ageung madaratna. Terus ayeuna lil hurri eta kajalma anu merdeka wa binis pidzalika jeung satengahna tina itu hurun liroki kieta pikeun abid ari jang abid mah jalma anu teu merdeka hamba sahaya mung setengahna lamun 100 tenggelan 100 cambukan ngan 50 jadi daena mah tos daya abidnya walau alam aya sareng teuna mah mung ningali ayeuna panginten di Indonesia atos modern jalma-jalmana ningali kayaan tos merdeka lah urang teh jadi aya hak asasi sagala rupa urang bebas memilih ieu teh pilihan urang ngaji teh pilihan da teu diwajibkeun ku nagara urang kudu masantren henteu ngan meureun nuntut ilmu wajib dina Islam wajib nuntut naon teh nuntut ilmu agama meh urang tiasa ngamanfaatkeun ngamaksimalkeun ngamalkeun ka batur ngajak batur jalan lurus wajib insyaallah teu aya abdi dina mah. Jadi lamun jangjal memerdeka mah 100, lamun kangge abid mah 50 setengahna. Teras aina wa minha jeung eta tetep tina sawahin dosa parji itbanul bahaimi ityanul bahaimi jeung majina. Tah aina ityanul bahaimi walau milkahu. Aina ngajina ka sato ka ingun-ingun ka hewan binatang aya nu kitu aya naudzubillahi min dalik kunaon aya dina kitab kunaon padahal geuleuh-geuleuh kumaha da ieu teh realita fakta ayana nu kieu teh fakta kunaon faktana nya meureunan urang teh teu bisa ngalampiaskeun meureunan orang di pesantren aya ngingu hayam, kabita hayam teh. Asa geulis hayam teh. Cekerna mulus. Bibirna beureum. Kabita, naudzubillahi min dalik. Eta teh lamun bahasa ilmiahna mah zoophilia. Atau bestiality. Nyaeta hiji dorongan kalakuan jalma anu hayang pantasi lebih ka sato ka hewan pan ayeuna mah seueur ngetren jalmi-jalmi ngingu anjing geus deket anjingna hewan peliharaan tuli timbul meureunan hayang nu leuwih jeung anjing aya meureunan istri jeung kuda mah pan teu logis wah atuh aya kuda mah ageung tihang eta ge pan nya mantak mandak ku Allah diharamkeun teh kitu ageung madaratna. Mantak aya hukumna teh yakin aya jalma nu ngalakukeun kitu, aya emang ngalakukeun kitu tah dosa-dosa badag eta jalma nu kitu. Aya dorongan kuat meureunan urang asa teu asa bosen kieu atau urang ditolak wae ku kabogo teu payu-payu wae frustasi. Lah urang kumaha cara dah urang hayang normal juga batur. Hayang ngasupkeun gitu. Ngasupkeun naon? Hasapah karena munding. Gitu. Ai munding mah logisnya gede kumaha. Aina karena jangkrik kumaha. Nya haram ya asa moal bisa pan. Nu aya jangkrikna lebet kana abdi gitu. Ulah eta haram. Jadi nu maksudna ingon-ingon teh sadaya hewan-hewanan. Teu meunang eta haram. Aya terang munding bule. Aya munding bodas geuningan. Anu marahal. Eh urang kabita peda bodas. Warnana cerah
teu kotor kabita naudzubillah. Seueur lah nu mantak hate hadirkeun. Hadirkeun Allah na hate urang. Sangkan urang teh pikiran teh terus we ibadah amal kasayan. Lamun teu ngahadirkeun Allah na hate nya setan tuluy maturan. Walau milkahu jeung sanajan Bahaim, Bahaim teh nu sorangan. Ari nikah mah urang teh meuli pamajikan ku mas kawin ijab kubul. Ai Bahaim ieu teh maksudna urang meuli domba nu sorangan. Ah iman nu urang sorangan, moal matak haram da geus dibeli ku urang. Hek ku urang teh dijina eta domba teh. Jinah jeung domba angger haramnya geus nu sorangan. Ngajakeun meuli domba jang menyalurkan kepuasan angger haram. Teras ayeuna wal istimna jeung ngaluarkeun mani biadi goiri halilati ku leungeun salianti pamajikan. Maksudna kumaha? Ari jang pameget mah istilahna teh onani, ai jang istri mah masturbasi. Eta teh haram hukumna. Terang onani naon? Nya ngaluarkeun mani secara paksa dihaja ku urang. Eta teh haram, istri nya kitu oge. Berbahagia dengan dirinya sendiri teh nu kitu pan. Eta teh naon cara-carana kumaha urang ngajauhan nu kitu? Urang ulah sosoranganan, ulah menyendiri, ulah berhayal mikiran teu parugu. Detik-detik dibalasan nu kabogoh suratna langsung. Kieu eta, ulah eta teh. Langsung we urang teh kapikiran, ah kajamban ah. Ayo ngobrol kabaturan bade wudu. Ayo pasti jamban onani pan. Nya dosa ngabohong kabaturan di pasanan teh ngantri WC. Jauhan hayal-hayal kitu teh. Eta teh tina kahinaan diri anu mana urang teh ulah neangan nafsu teh dan nafsu mah pasti nyamperkeun ka urang. Maksudna kumaha? Urang biologis kan butuh. Urang butuh berhubungan badannya aya waktuna. Tarapti tartib ge tos nikah urang tiasa. Bahkan halal pan urang teu kudu susulumputan, teu kudu dijamban soranganan. Eta teh badag dosa hukumna teh. Badag pisan tong salah onani teh. Ageung pisan nya kitu oge istri ayeuna. Nya meunaan ai pameget nyalah gambarkeun weh otak masing-masing kumaha onani kumaha masturbasi. Nganu jelas memberikan kepuasan diri sendiri oleh diri sendiri. Ayeuna anu kumaha onani nu halal teh nya eta onani ku pamajikan sorangan. Ayeuna mah haram, ge mah halal. Mantakna yakin lalaki mah khususna pameget ya, pameget. Ieu tiasa disurvei ieu pameget, paur. Lamun dipi orang ngacung pasti ngacung sadaya iya nu pernah. Bahwasana haluk kitu teh dihinakeun ku Allah teu dipikaresep ku makhluk. Pokona ada berbentuk syahwat birahi jauhan. Nya lamun hoyong anu halalnya sabar di kana pernikahan. Nya lamun hayang ayeuna nya meun diranjam ku Allah meunang dihukuman di babetan. Terus kumaha ayeuna ya pertarosan pan hukumanna teh urang kudu dibabukan. Kumaha lamun urang ayeuna di Indonesia da bukan berarti ayeuna urang aya di Arab Saudi mah di hukum-hukum negara Islam panginten diranjam, dicambuk. Aya di urang mah nya urang teh meureunan ku kituna oge geus ngalakeun dosa, aib ieu teh aib sing sadar. Ulah di oblo-oblokeun ka batur. Woi, urang kamari jeung kabogoh urang geus pegangan tangan, geus megang yang bulet-bulet. Ulah eta teh. Ulah di oblo-oblokeun eta teh dosa badag.
jang diri sorangan, bahkan kudu terus kurang ditobatan, ayeuna toharoh susuci, terus sholat dua rakaat, sholat tobat, istighfar, terus bersedekah. Lakukeun eta teh lamun urang saenggeus ngalakukeun hal-hal anu wami hasil parji. Da lamun geus ngalakukeun sakali, naudzubillahi min dzalik, wani kadituna terus-terusan. Maksudna ieu teh kumaha? Ayeuna we pamageut onani mimiti mah pasti frustasi pan, aduh asa dosa cenah. Ngaluarkeun cai mani dihajat asa dosa, geus sakali wantun terus-terusan kangeunahan teh apan, nya kitu teh setan. Lamun jalma geus wani ninggalkeun salat fardu 5 waktu, sakali ninggalkeun salat subuh kabobohan. Engkena teh aya dorongan lah kamari geus teh salat wantun. Ayeuna jalma geus jinah, duh geuningeunah jinah teh, deui ah tutuluyan jinah. Numatak lamun ayeuna urang geus ngalakukeun jinah, naudzubillahi min dzalik, jauhan tempat panjinahan. Lamun eta awewe kabogoh urang sumber jinah urang tidinya, putuskeun jauhkeun urangna menghindar. Lamun tempat pekerjaan urang dihiji, contoh dihiji tempat aya karyawan istri sanes, mantak pijinaheun jauhan tempat tinggal urang, tempat pekerjaan urang. Soalna gogodana beuki seueur. Lamun hayang tobat bener-bener, jauhan tempat-tempat kemaksiatan. Yakinkeun lamun urang geus ngalakukeun jinah, kahinaan datang ka diri urang. Cahaya urang geus diayaan. Sudah cahaya kahormatan urang diharapkeun masyarakat sanesna. Numantak lamun gaduh aib sumputkeun, ulah dongeng-dongengkeun. Ieu mah ti lemburna kapungkur preman ataupun tukang mabuk-mabukan, naudzubillahi min dzalik. Tara sholat datang ke pasantren ngagabung jeung santri sanes babaturan anyari pasantren ngadongeng, ah urang keur baheula bangor euy, urang pernah mabuk, pernah jina, pernah enak-enak sama pacar gue, wah orang Jakarta kan gitu bahasana, gue enak orang Banten nya kita oke bahasana beda-beda, diumbar kemaksiatan di pasantren, aib-aib urang, hek batur teh aya dorongan di setan teh, tus itu ge geus ngalakukeun kamaksiatan mah nya maneh henteu. Tah eta teh dosana teh muter tuluy daor. Anu ngoblokeun dosa, anu ngalakukeun dosa. Nu matak ku nutupan aibna geuningan insyaallah jadi pahala lamun urang bener-bener tobat. Contoh ayeuna urang geus jinah. Ulah deui jinah teh yakinkeun urang tobat bakal ditampa. Allah mah lautan panghampura. Hep, tutupan bibir urang teh tutupan, lamun aya batur ngoblokeun jinah tutupan, lamun urang ayeuna aya berarah kana perjinahan tutupan, urang ayeuna bade ngaluarkeun hasapah ngaluarkeun cai mani masturbasi dihaja jauhan, seurkeun di riungan, seurkeun diskusi jeung babaturan, lamun ayeuna keur sorsoranganan ye, contoh ke libur di kamar nyalira nyawa HP gabut teh naon pasti nonton naon kagodak setan, nonton video pornografi nya ai cek sahwat mah enak pan kan beunang bertentangan jeung aturan ku awal wani urang muka nukaritu video-video teu paruguh teh beuki luas wani urang nyalurkeun ka kabogoh kumaha ngobrol. Neng bikin video iu yang kayak gitu. Pan teu meunang eta teh datina naon? Tina pertamana hal sepele, tina susuratan, kena urang nyalurkeun kana nonton video kangeunahan. Ah, asa kieu wae tuh video teh. Asa kieu wae bosen kakabogo, geus lila, ngudubila jinah tuli, ah bosen, langsung we kana naon? Ka sato, ka hewan. Tina naon eta awalna nya? Tina tidak kepuasan. Dan namina birahi sahwat dosa mah mulai puasna. Kunaon ayeuna badag pisan hukumanna jalma nu jina sabab enak. Ngeunah cek sahwat. Aye kana ibadah hese pan urang nyangan ilmu hese, aye kana kamaksiatan gampang. Nitip jaga urang tilaku nya tilaku urang kumaha santri sakuduna. Terapkeun urang teh ahlakul karimah,
berjamaah sopan santun. Ulah ngarasa diri teh teu ditinggali ku pangeran. Lamun keur babarengan mah urang bagur soleh berjamaah tuh. Tapi ketika lamun urang sorangan teu ngarasa ditinggalikeun ku Allah, setan maturan yang ngalakukeun wami masil parji. Ya meureunan bertahap lah. Bertahap teh kumaha ayeuna hukuman jalma anu jina muson jeung jalma anu wagasab sami teu hukumana. Beda ai naga sabang merenan orang teh kutului-tului teh dosa leutik jadi badang. Lamun jina muson mah sakali ngalakukeun dosa badang. Kumalau enak ngalakukeun dua kali diturus dikali lipatkeun tilu kali, empat kali. Terus kumaha yang tobat bagerna Allah ditobatana kumaha nya diranjamna teu jadi anger we samaotna kitu. Jina sabare kalau sabaraha kali oge samaotna nu mantak ulah nyepelekeun ka dosa jina sakali ah kege bakalan anger we hukumanna mah sakitu sapaena tuli jina tong salah lamun harita ku Allah dicabut yuswana naraka sabab geus ngalakukeun jina nyepelekeun ka dosa. Kartu sadayana kesimpulanna panginten lamun jina sanes jina mukson dibabukan ditenggelan 100 kali ku batu anu sedeng. Lamun kangge abid nyaeta setengahna tina 150 kali. Terus diusir selama 1 tahun. Terus nu kadua ulah naon cenah? Ulah ngajima hayawan. Eta teh gangguan jiwa. Mantak lamun aya hasrat ka sato ka hewan, yakinkeun diri urang gelo gitu. Naudzubillahi min dalik pan seueur kejadian pamaget ka pamaget, istri ka istri. Nya kunaon teh ya tina hal sepele kitu, tina urang teh teu ka kontrol nafsu, nempuan hal teu paruguh video-video porno ditinggalian. Ke urangna da teu wani teh ya, ka istri mah da sieun. Aya si mang-mang kerbobo kabuka sarungna sanepo bintang we apal hideung geus kalupa da kabita nya kunaon gangguan jiwa teh ya ngali sato kabita gangguan jiwa jalma gelo. Terus haram ngaluarkeun cai mani, haram masturbasi kangge istri ngaluarkeun cai mani. Kumaha nu halal nyaeta ku panangan istri lamun tos nikah. Maksudna kumaha ketika istri ayeuna nuju head teu tiasa melayani suami nya panginten da pameget mah teras-terasan birahina. Maksud rasa sante aya wae birahina gitu. Nu mantak dimenangkeun halal make leungeun istri. Apunten bilih sareng kalepatan, bilih kirang ngartos manggatoroskeun kana lampu ngartos. Wallahu a'lam bishawab.